Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah kasberha 147. Lau asroko lamun moncorong laka ka anjen no nurul yakin nur kayakinan laro aita maka tangtu ningali anjen al akhirata kana akhirat eta akroba leuwih deket ilaika ka anjen min antarhala ilaiha tinimang berangkat anjen ilaiha ka akhirat maro aita jeng tangtu ningali anjen mahasina dunya kana dunya anu hebat kana dunya anu aheng kodoharot temen dohir itu mahasina dunya kaspatal pana seperti kasamagahaan kodoharot teman tembung itu mahasinu dunya kaspatan pana kodoharot teman tembong itu mahasinu dunya kaspatal pana kalawan pana anu disarupaken jeng samagaha alaiha atas eta akhirat alaiha lamun dibanding jeng akhirat alaiha lamun dibandingkan jeng akhirat lau asroko lamun moncorong laka ka anjen nao nurul yakini nur yakin la ro'aita maka tangtu ningali anjen al akhirata ka akhirat akroba leuwih deket ilaika ka anjen min antarhala tinimang yen berangkat anjen ilaiha ka akhirat wala ro'ayata jeng tangtu ningali anjen mahasina dunya kana dunya anu hebat kodoharot teman temung itu mahasin kaspatal pana kalawan seperti pana anu disarupakeun kana samagaha kaspatal pana
alaiha dibanding jeng akhirah, alaiha atas eta akhirat, lau asroko nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ila min antar halailah ya. Lamun jalma ngis kaancikan ku nur yakin hatena moncorong hatena nur yakin cahaya ningali anu batin saruwajeng anu katingali dohir, maksudna dohir nyebutkan Allah, batin milu ka Allah, eta ngaranana caang yakin ilmu iyanan atawana ruyatul iyan bikuwatil iman labil hujjati wal burhan, ningali nyata ku kekuatan keimanan, ningali jata ka alam gaib, ku keimanan anu dibarengan jeung kamaripatan, alam gaib, alam malakut, alam gaib, alam jabarut, alam gaib, alam ijah. Tajama anu tos ngagaduhan nur yakin ilmu nengis jadi kenyataan nyebutkan Allahu Akbar ningali kana Akbar Allah di alam sogir jeung di alam kabir sekaligus, Akbar af'al, Akbar sifat atau Akbar dat. Tajalma anu ngis moncorong nur yakin na kitu ningali akhirat teh deket, menuju ke akhirat anu sajatina leumpang urang ke akhirat masih lila jauh, pang deketna akhirat alam kubur kudu maut heula. Urang kudu apal surat mana batas akhirat engke urang imankeun ke akhirat, yakin ke akhirat. Alam secara rincian tiantarana anu ngabahas tentang alam tujuh, mukawan, akwan, amsal, arwah, wahidiyat, wahdat, ahad, ahadiyat. Singkatan tiananu tujuh eta jadi opat, mulki, malakut, jabarut, ijah. Alam mulki, mukawan, akwan, mutlak mulki. Mukawan ningali makhluk secara menyeluruh. Akwan ningali makhluk hiji-hijina, nu gede nu leutik. Makhluk nu gede bumi, makhluk nu leutik kuman, molekul. Akwan ngaran. Eta di alam mulki. Masuk ke alam misal alam arwah, alam barzah eta 50-50, sabeulah ningali ka alam dunya, sabeulah ningali ka akhirat. Ti alam barzah jaman nungis maraot nini aki urang, dulur baraya, sanak saudara urang, tatangga sabeulah nu maot ningali ka urang ka dieuna, ningali urang ngaji kabita pisan manehna hayang ngaji, ningali nu taraweh kabita hayang taraweh, ningali nu puasa kabita hayang puasa, komo lamun baheula lawara
lalawara ngaji, lalawara puasa, lalawara sholat. Di alam barzah luar biasa manehna ngarasa hayang ibadah. Nepi ka seueur ayat Al-Qur'an anu ngomentar perasaan jalma nu aya di alam barzah ayeuna. Ceuk maranehna laula akhartana ila ajalin qorib fa asaddaqu wa akum minas solihin. Ya Allah, abdi berikan di kesempatan hidup. Jangankan lama, walaupun sebentar akan dimanfaatkan sebaik-baiknya untuk taat padamu ya Allah. Cek eta jaman nu aya di alam barzah. Anu di alam barzah harayangan pisan. Harayangan pisan balik di kalam dunia teh. Ilok nanya. Cik si Andi teh ilok. Adi ulah ilok. Ngereuyeuh sok teh lah ka barzah bisa dipercaya mah. Quran pina aku dah candu bohong Quran mainnya. Harayangan balik di tati dinya di alam barzah ningali ka dieu anakna incuna dulur baraya tatangga sebelah katingali anu keur berbuat maksiat anu keur berbuat taat anu ngirim doa ka manehna anu ngirim kolak ditujukeun padilahna keur manehna anu pangmacakeun kulhu jeung sajabana jelas ningali manehna ka akhirat ningali jalma anu disiksa di neraka alam misal disiksa di alam kubur katingali tidinya jalma anu saya di sorga alam misal katingali di alam barzah masuk tidinya masuk ke alam malakut alam arwah ta eta akhirat mutlak akhirat eta mah jadi alam akhirat mimitina di alam malakut gerbangna alam barzah gerbangna gerbang masuk ke akhirat alam barzah aslina alam alam akhirat di alam malakut malakut jabarut ija itu alam akhirat. Nah jalma kembali karena hancanya karena hikmah jalma anu geus boga nur yakin anu tadi teh naon anu ku urang disebutkeun teh akur jeung kenyataan dina hate ningali akhirat teh deukeut naon akhirat teh alam malakut sanu di alam malakut arwah almarhum ningali arwah urang teh langsung keur salat katingali keur urang leuleumpangan katingali itu we nya anu bergerak teh urang masa kada ngikut teh fungsi naon-naon lamun salat teh mah anu ruku itu anu sujud itu ningali itu we tah eta ngaranna geus di alam akhirat salat kitu geus di alam akhirat aya di alam malakut alam malakut teh alam akhirat lamun ibadah urang di alam malakut berarti geus aya di wilayah Lailatul Qadar lantaran Lailatul Qadar teh tanda jalur malaikat secara umum definisi Lailatul Qadar waktu anu dipasti turunna rahmat Allah Ta'ala jadi waktu musyahadahna arifin waktu musyahadahna salikin arifin ka Allah Ta'ala eta Lailatul Qadar ngaranna ai buktina Lailatul Qadar tanazzul malaikat turun malaikat ai malaikat di alam lemurna di mana di alam malakut aya malakut teh alam arwah nupus tal urang roh urang hirup keneh atawa urang keneh maot di alam malakut cicingna ayeuna ge roh urang di alam malakut lamun ningali pergerakan urang adalah itu anu sagede urang jiga urang tapi cahaya ngaranna urang geus aya di alam akhirat di karma teh yakin jadi kenyataan katingali karasa di alam akhirat. Tajam manu geus nur yakinna moncorong, maka hari-harina ningali malakut teh ningali arwah teh jelas. Keur ningali arwah jelas kitu, tah. La ra'aita masina dunya qodhar tasbatah pana. Keur arsi hate urang dipake ningali ka arwah urang. Anu bergerak teh itu arwah, anu cicing teh itu arwah, urang mangikut, lamun urang keur wujudna wujud ala sabila tabamilu, lamun urang wujudna wujud ala wujud dorpiah, ngawadahan arwahnya urang teh dijon urang teh aya arwah panya. Pakeur kitu jelas hate keur dipake ningali ka ditu kana arwah, dunya kaspatal pana remeng-remeng katingalina teh. Dunya teh tipis katingalina. Beda di jeung jaman nu goplah mah dunya tebel, akhirat eueuh. Lamun jaman nu aya nur yakin mah akhirat jelas,
dunya kaspatalpana atawana suruh mutahoyalah pilhawa. Dunya teh kaspatalpana seperti ker samagaha teh jelas banyak. Ker samagaha mah remeng-remeng. Atawana suruh mutahoyalah pilhawa minangka dunya teh minangka bayangan. Di jalma nu geus nepi kana martabat nurul yakin geus moncorong nurul yakin dina manahna ningali akhirat ningali arwah teh jelas. Urang makan sehari-hari mah jarang papanggih jeung arwah teh nya. Ieu we nu katingali teh. Anu dohir anu ieu, anu fungsina teh anu la hawla wala quwata cek urang teh. Cek Allah la hawla quwata eta teh ngawaro nya. Kuala papatan la hawla wala quwata, la hawla wala quwata disebutkan ieu bahasana mah. Ngan kulantaran teh yakin la hawla wala quwata teh kekeuh we boga kakuatan urang. Kuduna makan lawala kuata teh ningali itu kekuatan ruh, kekuatan ruh Adam, kekuatan Allah urang malah lawala kuata. Sekedar milu atawana jadi tempat dohir urang mah. Nah, ningali dunia teh lamun keur ningali ka akhirat, keur jama anu moncor nu yakinna ningali dunia teh kaspatalpana seperti kasamagahaan. Alaiha eleh ku ningali akhirat, eleh ku ningali ruh, ningali jismani lemah. Nah, tipis ningali jismani, eleh ku ningali ruhani. Ningali alam dunia, eleh ku ningali alam malakut. Alaiha atas alam akhirat. Alaiha lamun dibanding jeung ningali akhirat. Tak kereyehkeun ku urang supaya urang termasuk manusia anu aya dina wilayah moncorong nur yakin dina manahna di hari-hari urang cenderung loba ningali ka ditu. Kanu sejatina kana ruh urang katimbang ningali anu jismani da ieu mah sakadar ilu-iluan nya milu ka ditu kana ruhani. Tadi dinya ulah didateuing di alam malakut teh nya. Malakut kan alam malakut ruh urang teu boga fungsi sorangan. Pergerakanana nurutkeun kumaha gerakan indukna ruh, ruhul adom. Ruhul adom nurutkeun kana kumaha pergerakan di Allah, Allah al-muharik, Allah al-musakin. Jadi teu lamun kitu mah urang teu boga pergerakan tapi nebergerak ruh. Ruh terbuka pergerakan boga gerak ruh adam, ruh adam la hawla wala quwata nu bergerak ku si Allah taala. Langsung ka dia rek tingali diri urang la hawla wala quwata. Anu aya hawla quwat itu Allah anu belah ditu diri urang teh. Laro ayatal akhirata tangtu ningali anjeun ka akhirat teh aqrabu ilai kamin antar haliha leuwih deukeut daripada leumpang menuju ka akhirat. Eleh ningali kana jismani. Jadi tipis ningali jismani nu katingali rohani. Tipis tinggal di dunia, nu tinggal di akhirat. Seratus empat puluh delapan. Maha jabaka ting halangan ka anjeun anillahi tininggal ku Gusti Allah. Naon wujudu maujudin aya naon maujud mahu serta Allah. Walakin hajabaka tapi ning halangan ka anjeun tininggal ka Allah naon tawahumu maujudin. Sangkana maujud mahu serta Allah. Maha jabaka ting halangan ka anjeun anillahi tininggal ka Gusti Allah taala naon. Wujud maujudin ayana nu maujud mahu serta Allah. Walakin tapi nah hajaba ka ngalangan ka anjeun anu tinggal ka Allah naon tawahumu maujudin sangka aya Allah sangka ayana maujud salianti Allah. Urang kahalangan mahjub disebutna kahalangan ningali ka Allah teh ku makhluk. Sebenarnya lain makhlukna anu ngahalangan ka Allah teh.
Naon atuh nu ngaranna teh sangkaan? Sangkaan urang makhluk teh aya teh tah. Sangkaan urang makhluk teh aya. Lain makhlukna nu ngahalangan ka Gusti Allah Taala. Da makhluk mah hakikatna kan ada mun mahdun. Sangka aya. Hati urang nyangka makhluk teh aya. Hakikatna kan ada mun mahdun. Nalika Allah adzhiru una naon? Af'al Allah, sifat Allah, dat Allah. Teh nyangka aya makhluk itu ngahalangan teh. Seperti ibarat orang ayana di hiji tempat di leuweung. Baheula mah di lembur di daerah urang geus sarua. Ayeuna mah jarang anu boga saung-saung di pegunungan. Nanam padi di gunung. Nanamna di gunung terus ditarungan make saung di leuweung. Sok aya hama babi jeung sajabana. Cicing tadi gunung di leuweung. Ya baturianya nu dareukeut jarak 200 meter, 300 meter. 500 meter saung anu sarua aya jelemaan. Dina hiji peuting urang hayang kiih teh turun ka handap. Aya suara. Suara anu seperti suara macan. Di handap teh. Setting aya turun sieun yeuh. Neh. Mahi turun sieun aing. Kapaksa kiih dina botol aqua. Di luhur. Teu turun sieun. Sangka mau. Kajana dirakeun ada grimis. Angin deui nya. Grimis campur angin nih. Disadar deui tah. Aduh, beuki sieun weh tah. Ceritana buru-buru isuk we, isuk-isuk. Langsung buru-buru turun diilikan tapak mau. Teu aya. Si horeng anu sada maung teh wadah cai tina awi di bolongan kasabet ku angin. Lain maung anu ngahalangan turun teh nya sangka aya maung nu ngahalangan urang sieun turun teh lain maung daeuh maung nama sangkaan aya maung jadinya sangkaan aya jurig matak sieun teh sieun ka cai ka tukang teh hayang diantur wae nya ari ka tukang teh. Sangka non, sangka aya juring di cai teh. Lain makhlukna nu ngahalangan kaur teh. Sangkana aya makhluk. Da sebenarnya makhluk kan ku batu mah katinggalina ada mun mahdun atau minimal kaspatal pana atau surah mutahawiyalah pil hawa mina kabayangan di udara. Nalika ayeuna fokus urang ningali ke dalam kana apal Allah sifat Allah itu makhluk teh. Tipis ketinggalina malah keur nemen pisan ningali ka ditu maka napa lesu teh aya ieu makhluk teh dina naon dina pandangan hate unggul nalika keur kitu tah nalika keur teu katingali kebenaran makhluk atau menipis atau teu katingali pana ngaranna teh lamun teu katingali pagawean kecuali pada mana Allah pana pil apal ngaranna jelas ningali panembalan Allah tajali afal karena tempat pertama kali orang masuk ke alam akhirat nya nyata ningali kana ruh tidinya masuk deui ke alam jabarut deui di alam akhirat keneh ningali kana ruhul adom masuk deui ningali ka Allah Taala mantak di akhirat mah ningali ka Allah Taala asak panon kepala jalma di dunia hirup keneh tapi masuk ke alam ijah asak panon kepala ningali daeuna naon teh nya. Kati Allah wungkul kitu ge nyebutkeun ningali ka Allah teh di mana-mana geus sahwi deui. Tadi teh Allah wungkul. Harita mah di dinya manehna teu ningali kana ayana Allah teu ningali kana eueuhna makhluk. Jadi lain makhluk anu ngahalangan tapi sangkana sangka ayana makhluk. Sangka ayana makhluk jadi ngahalangan kana ayana Gusti Allah Taala. 148 laula zuhuruhu fil mukawanati. Logatan cang. Tengahna cang anu eta anu nyambung sisina maka halangan ku sarah. Laula zuhuruhu. Kita bikam lain cang, sapina tuh.
cang mah api-api tuturan sa pinah oge. Yeay, cang kelas seri. Ampun iki cang. Lawatan cang. Laola duhuruhu lamun teu aya opo duhuruhu. Diajar ngalok atau di atas nyen eta. Nyen logat. Pail opo, diul pail sopo nya. Lamun maful ing, lamun sifat kang. Lamun bahasa Arab jar seperti fil mukanat ing dalam kayak kode-kode na. Laola lamun teu aya naon duhuruhu dohir Allah fil mukawanatina pinang makhluk. Mawa ko amal tumiba. Mual bukti alih akan eta mukawanat. Naon wujud wujud absurdin, wujud ibsurdin. Ayana katingali. Lamun teu aya duhir Allah dina makhluk mawa ku amal tumiba aliakan eta mukawan non wujud absurdin ayana katingali wala lau doharot sifat tuhu lamun tembong non sifat-sifat Allah id mahalat ancur musna non mukawanat tuhu mukawanat Allah makhlukna Allah sapotong lawan duh la sabrik deui sang lisik deui laula duhuruhu lamun teu aya naon dohirna Allah pil mukawanat ini pirang-pirang makhluk mawa ku amal tumiba moal bukti alaiha kana eta mukawanat naon wujur ibsorin ayana katingali lawa doharot lamun tembong no sifat tu sifat Allah. Tadi nadiam dina mukawana teh id mahalat mukawana tuhu. Hancur musna naun mukawana tuhu makhlukna Allah taala. Sapotong, laola duhuru pir mukawana ti mauko aliha wujur absurdin. Lamun henteu aya Allah dina lebahan naun anu katingali kurang urang ningali hiji pohon, ceringin pohon buah. Katingali tah si buah teh aya. Kunaon anu mantak katingali eta buah aya ku urang? Lantaran aya Allah anu nakdirkeun eta buah di dinya. Lamun ayeuna teu aya Allah di dinya, laula duhuru pi mukawanat, lamun urang teu tajali, lamun Allah tetap teu tajali Allah dina eta makhluk, dina eta tangkal. Lamun teu aya Allah di dinya lebahan eta makhluk, moal aya sebutan aya eta makhluk teh. Mau disebut ayat atau makhluk teh, lamun teh ayat Allah dirinya. Anak diri kita makhluk, artinya mau ayat atau makhluk teh. Ayat na atau makhluk, sebutan ayat atau makhluk teh, dumeh ayat Allah dirinya. Takar kitu wujud makhluk disebutkan wujud ariyah, wujud pinjaman, wujud atau makhluk teh benang nginjem, tina wujudna Allah. Tehnya bahasa teh, orang manggis biasa. Teu aneh dinya nyebutkeun beunang nginjeum tina wujud Allah teh. Anu tarang ngadenge mah ngagebeg teh teh. Buset ting cenah beunang nginjeum tina wujud Allah cenah. Nginjeum cenah wujud Allah teh. Geus biasa urang mah hari-hari makanan hari-hari orang mah bangsa tajali nu kararitu. Nginjeum ti Allah, wadah Allah. Makhluk lamun urang keur wujudna wujud darpiah. Nah, makhluk kabeh teh keranjang-keranjang wadah Allah kabeh. Makhluk teh di jerona aya Allah. Anu kudu tingali jerona undur rumah dapi samati wal artea. Nah, kembali deui. Lamun henteu aya Allah dina eta makhluk, maka eta makhluk moal katingali. Moal aya sebutan aya. Artina aya na eta makhluk benangin jeung tina ayana Allah. Da lamun teu aya Allah anu wujud di dinya, moal aya sebutan aya eta makhluk. Keur kitu, wujudna makhluk disebutkan wujud ariyah, wujud pinjeman. Nginjem tina ayana Allah. Jadi makhluk mante aya hakiki nanya hidopi, aridi, dorpiah, ariyah, tabaiyah wujud hakika mah milik Allah wungkul nusaja tina ayak mah. Makhluk mah wujudna wujud milih nulima. Ayana wujud hidopi nyendek ka Allah kadituna.
Di dina mati bapa ti aki terus nepi ka uyut Adam ari teu nepi ka Allah. Ayeuna wujud naon wujud ari anu wujud idopi wujud aridi anyar. Eueuh tadi nama lewat anu kamari teh nya lewat nikmat ijad Allah jeung nikmat imdad Allah jadi aya we urang. Tadi nama eueuh urang teh. Allah Ta'ala diayakeun lewat sifat nikmat ijad Allah jadi aya we makhluk. Tehna Allah Ta'ala wujud di eta makhluk, makhluk jadi katingali. Lamun teu aya Allah di eta makhluk, makhluk eta moal bisa katingali. Lantaran moal aya, da teu aya Allah nu nakdirkeun eta makhluk. Terusna, law daharat sifatuhu in mahalat muka mana tuhu, lamun dilabahan eta tangkal helanya, anu katingali ku urang. Ai sifat kudrat Allah, aya apal Allah, sifat kudrat Allah nu teu pisan nyerat Allah Ta'ala. Keur hate urang ningali kana apal Allah di dinya, leban eta tangkal teh tadi. Keur ningali kana kudrat Allah anu nakdirkeun eta tangkal, nutup bisa nyirat Allah teh maka id mahalat muka wana tu leungit teu ningali makhluk teh panak teh ta id mahalat teh kullu man alifan wa yabqa jurubika dzul jali wal ikram mustawitah makhluk teh kabeh nalika hate keur dimanfaatkeun dipake ningali apal Allah sifat Allah dilebahan eta makhluk teh tadi lebahan tangkal lamun tangkal teh mah maka makhluk jadi musna id mahalat muka wana tu musna muka wanahna Allah Ta'ala. Lanjut 150. Hikmah 150. Adharo kulasai'in dianu albatin watawa wujudu kulisai'in liannahu ad-dohiru. Adharo nembungkeun Allah kulasai'in karena saban perkara. Dohir makhluk teh ku Allah. Di mana Allah ada didinya di jero eta makhluk. Di jeroan urang mantak ketemong teh urang teh kada aya ruh. Nu mantak ruh aya teh kuna naon cang lantaran aya ruhul adom. Nu mantak ruh adom aya kuna ya Allah. Jadi aya urang teh lantaran aya Allah dohire urang ku lantaran aya Allah di jeroan urang. Belah dituan urang. Geuning di jeroan eta teh di jeroan oge nyebutkeun di jeroan makhluk, Allah di jeroan makhluk. Aneh di wae nu taramanya. Notara papangi jeung ngaji menyebutkan di jeroan makhluk Allah di jeroan makhluk teh aneh deh naon jadi jeroan makhluk pan Allah miwarang unduru madapit samawati wal arti ngali jeroan bumi jeroan langit jeroan makhluk lamun ningali luarna akwan dohir wa giro tingali batina kakara ibaratun ibarat ngan ngangkalkeun ka Gusti Allah Ta'ala. Adharo kulasai nemongkeun kana saban perkara lian al batin Allah al batin Allah al-batin. Heulaanan urang dohir di alam mulki. Ruh urang batin di mana? Di alam malakut, di akhiratnya tadi. Ruh urang di alam malakut dohir, lebih dohir daripada urang di alam mulki. Ruhul adom di alam jabarut batin. Alam jabarut nur adom nur Muhammad di alam jabarut mana lemurna. Waktu seorang Rasul dipaparinan anugerah na tepan kayaknya dugi kalam jabarut terus sadar kanya Rasul teh terus sohwi deh didinya minta sana batur lantaran kanya Rasul mah aya ngagaduhan tugas wasawi rumpil amri segala urusan kudu badami kudu musyawarah lungsur kalam malakut ketemu dia jeng arwah para nabi dinya akara dinya menang musyawarah diwarang nawarte tapi kejadi lima waktu. Nah urang dohir di alam mulki, ruh urang batin di alam malakut, ruh urang dohir di alam malakut, ruh adam batin di alam jabarut, ruh adam dohir di alam jabarut, Allah dohir di alam ijah. Terus nepi ka alam ijah nepi ka Allah, entos wa ana ila rabbikal muntaha. Geus nepi ka Allah, geus wedi ka ditun nepi ka Allah mah. Ta eta pang batinna disebutkeun batinna eta Allah al batin. Urang dohir di anahu al batin, pang batin batin nu batin Allah. Nalika Allah kena disebutkan al-batinu. Kerana itu Allah al-batinu tah al-dohir wal-batin. Watawa wujudu kulise liannahu al-dohir. Lipat awah musna. Kamu terus disebutkannya. Ini disebutkan toyul ardi tehnya. Toyul hakiki. Toyul masapatil ardi. Lain yang dimaksud. Toyul lail lain dimaksud. Toyul nahri dimaksud. Tapi toyul ardi. Lengit bumi nu aya Allah. Langit makhluk nu aya Allah eta tuyu hakiki. Ta ieu watawa wujudu kulise. Jadi irtibatna karo kamana teh nya tuyu ardi.
Watawa wujudu kulise ngalipet dilipatkan jadi awak kan asal lagi buka kati ngalita huruf huruf tutup kene kati kati ngalita leswe awak tah dunia teh kulise teh watawa kulise lengit saban perkara liannahu atuhiru awa tuhir kulise sekali makhluk dunia lah orang cicing di alam mulki di dia. Ya apal Allah itu apal Allah ya kudrat Allah itu kudrat mana nu sejen eueuh nu aya Allah kul takir kitu adzahiru nu aya apal Allah sifat Allah dat Allah nu sejen eueuh nu aya apal Allah sifat tan kitu Allah keur adzahiru matak adzahiru batin kumaha pandangan lamun ayeuna keur mandang Allah al batinu tadi teh nya pang batin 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 Allah anu iman kanu gaib teh eta tang urang yu'minu bil gaib mutakin iman kanu gaib. Ulah iman kanu eueuhna Allah, iman kanu gaib aya tapi gaib. Nyata di alam ijah. Urang di alam mulki. Tanali kayana urang ningali kana wujudna Gusti Allah Taala bahwa sakabeh makhluk ngalipet to sakabeh makhluk jadi eueuh jadi adamun mahdun. Ya asma Allah adzahiru adzahiru ngabuahkeun kana batinna sakabeh makhluk asma Allah al batin nya mungkin karena dohirna sakabeh makhluk makhluk dohir ku Allah makhluk leungit ku lantaran ningali Allah abahalaka ang tanduroma fil mukawanat 150 abaha merintah abaha ngameunangkeun abaha merintah Allah laka ka anjeun ulah salah etanya ulah salah persepsi abaha merintah Allah laka ka anjeun antanduro yen ningali anjeun teh ma fil mukawanati kana perkara nu aya di jero makhluk wa ma udina laka jeung henteu izin Allah teu ngijinan Allah laka ka anjeun ngalarang eta izin teh nya tengidinan Allah laka ka anjeun antakipa mentok pelongan anjeun teh madawatil mukawanat serta ningali makhluk teu meunang teu meunang eureun di dinya titinggalian anjeun teh abaha merintah Allah laka ka anjeun boga tancang lah si encang mah cangcing aduh hayang ngome atawa yang mejangot we encing mah abaha merintah Allah lakaka anjen ang tanduru yen ningali anjen mapil mukawanati kana perkaran wadi jeruin makhluk wa ma'udina laka teijin Allah berarti di mana teijin Allah terido Allah lakaka anjen antakipa yen mentok anjen ma'adawati mukawanati serta pirang-pirang datiah makhluk lamun dat kirka makhluk datiah ngarana lamun dat kirka Allah dat sundana keur ngabedakeun dat ka Allah dat ka makhluk lamun dat keur maksudna ka Allah dat lamun dat keur maksudna ka makhluk datiah ngaranna dat bangsana seur bangsana makhluk sapa tong ngarata Allah merintah ka urang ningali kana jeroan makhluk tadi teh tingali jeroan aya naon eru tingali jeroan aya naon erul adam di dieu urang teh tingali jeroan aya naon aya Allah katingali didinya wa huwa ma'akum aynama kuntum wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid Allah lebih deket ka urang daripada diri urang ka diri urang sorangan maksudna eueuh urang nu aya Allah tatugas Allah urang teh ningali kana jerona makhluk teu izin Allah teu rido Allah lamun urang ningali makhluk teu mentok dina ningali makhluk teu ningali Allah di belah dituan makhluk dikuatannya kuat Allah dina Al-Qur'an kuling duru madapi sematual kul ucapkeun ka Anjeun Muhammad ungduru pek maneh naringali makana perka madapi sematu arnaon anu aya di jeroan bumi di jeroan langit jeung di jeroan bumi pataha mukakeun Allah laka ka anjeun babal ifham kana paham kana pintu paham walam yakul teu ngadawuh Allah unduru samawati Allah teu ngadawuh unduru samawati tapi unduru madapi samawati di aya kepidor biana li alla yadulla ala wujul ajram supaya nundukkan karena ayana jirim lamun ayana undur samawati bisa jadi anu katingali langitna lamun ayana undur madapi samawati madapi samawati anu katingali dorpiah madrupna anu kudu katingali lain doropna
tingali madrupna Allah, tingali madrupna Ruhul Adam, tingali madrupna arwah. Lain dorobna, lain makhlukna kudu dikurang. Tuh dia ayeuna sajal manu ningali makhluk teu ningali ka Gusti Allah Taala, maka eta makhluk atau jalma keur ditinggalkeun ku nur kaimanan. Diperintah urang ku Gusti Allah Taala ningali ka jeroan makhluk, lain ningali dohirna makhluk, lain ningali hebatna makhluk, hebatna kendaraan di alam mulki, hebatna gedung bercakar langit di mulki, lain hebatna jalan tol, lain hebatna jembatan, lain eta nu tinggal teh. Tapi jeroanna makhlukna tingali ku urang, lamun tatangkalan tingali naonana ruh nabatatna. Di jeroan nabatat aya Ruhul Adam anu jadi pusat seluruh makhluk. Di Ruhul Adam eta Ruhul Adam awaluma jeung aya Allah. Nepi we tah ka Allah Taala. Eta kudu katingali teh. Di dinya eureun kakara. Ulah eureun di makhlukna. Ulah eureun dina ruhna, ulah eureun dina Ruhul Adamna. Nepi ka Ruhul Adam, eureun dirinya Ruhul Adam anu ngagerakeun segala makhluk teh musyrik. Musyrik kana Nur Muhammad, musyrik kana Ruhul Adam itu urangna. Nah, urang ulah salah tanggapnya, ulah salah persepsi. Allah miwarangna ka urang ningali jeroana makhluk kunaon atuh ningali dohirna wungkul dari pagi sampai sore ti barang hudang jampi ka jam saiki nu katingali makhluk teh dohirna we nya teu katingali batinna, itu salah. Mama udina laka teu izin terido Allah alias Allah bendu lamun urang ningali makhluk teh dohirna wungkul nu katingali teh kumisna we wungkul teu katingali lele na maka ditu namanya kumisna wungkul ulah dohirna wungkul. Allah bendu lamun urang ningali makhluk dohirna teu katingali batinna. Allah bendu lamun urang ningali makhluk teu katingali Allah, kita geus teu katingali Allah bae ditu makhluk. Lanjut hikmah sabaraha? 152. Terus ngadamel kolak encan. Ibu-ibu aduh kenciduh nya batur ngadahar kolak, nah urang teu boga ciduh deui batur makan baso ciduh maning ditereun nah. halaman hikmah 152 Al-Aqwanu loga tencang encang mah kalah ngeureuyana pulpen keuneu teu disimutan ge cang mal teu disen ieu di bajuan wae pulpen teh. Al-Aqwanu ari pirang-pirang makhluk eta dohir eta sabitatun tetep aya makhluk teh ya aya disebutna keur kumaha bisbati ku ditetepkeunana ku Gusti Allah Taala. Wamam huatun jeng makhluk teh leungit, ancur, musna. Bi ahadiyati datihi kuningali kanunggalan dat Allah Ta'ala. Nalika makhluk diwujudkeun teh ku Allah Ta'ala tadi, Allah dong ngaduhirkeun ka makhluk, makhluk direken aya. Tapi nalika ningali kana kanunggalan Allah, makhluk jadi musna. Tingali gunung tulisina. Nah, hayang-hayang ningali Allah, cenah kitu. Makhluk hakikatna adamun mahdun. Nalika kumaha ningali, nalika ningali ahadiat Allah. Nalika urangna keur goplah, makhluk aya. Nalika urang mahjub, makhluk aya. Atawa nalika urang keur jam'u. Jam'u akal jismani ningali ka Allah Ta'ala, akal jismani ningali ka apal Allah, ka makhluk. Karena akwan hati ningali ka Gusti Allah Ta'ala, jam'u. Nalika sholat, dirinya kun makom jamunya. Aya abid, aya ma'bud. Aya abid urang nu ibadah, ma'budna Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, makhluk aya disebut aya nalika diayakan ku Allah Ta'ala, ditetapkan ku Allah Ta'ala, dirinya Allah nan nuntupkan nanti kemana-mana. Wa mam huwatun jeng hapus musna bihadidati nalika ningali kana kanunggalan datna Allah Ta'ala. Nalika masuk ke ahadiat, makhluk jadi musna,
nalika ayeuna manehna jam usahwi deui makhluk aya deui tapi hatena tetep madep ka Gusti Allah Taala. Disebutkan makom bako badal pana. Seratus lima puluh tilu. Annasu yamdahuna. Tayi amba Anwar ya. Annasu yamdahuna. Ari manusa-manusa eta yamdahuna. Pada ngalem manusa ka anjeun. Ari manusa ngalem ka anjeun. Santri atunya. Batur mau yakin geus marawa gitar di jembatan. Anwar mengaji banyak. Atau dipuji. Percantan dia nama suci santri mah itu. Getol ibadah cenah. Yamdahuna ka. Nyu muji tah ka anjeun. Kunaon tah mantak muji ka anjeun lima yadunnahu pika. Lima yadunnahu. Karena perkara nyangka itu nas. Karena etak emak pika di diri anjen nyangka anjen teh tukang getol ibadah, tukang getol ngaji, tukang getol wiridan, tukang tadarusan, cik sangka na teh mantak muji ka urang. Tah di mana ayeuna muji wang? Di mana muji? Bana anak hajang santri mah tuh. Sae katanya santri mah. Bana ada. Tung aribadah, cik batur teh wang. Kumata orang, sikap. Pakun anta damar dalam sikap. Dohirna, bacakan. Alhamdulillah. Kermaca alhamdulillah, hati orang nyebutkan. Sia. Ulah muji ka aing. Muji maka Allah. Aing malin tukang alin bagian dipuji. Allah nubuka puji mah. Ulah muji ka aing. Alhamdulillah. Cek anu ngomong teh. Waduh, ini atohon ya Anwar cina. Wat nyebut alhamdulillah disebutkan tukang ibadah teh. Disangka nama atohon. Padahal, kermalikan. Nyebut alhamdulillah teh. Hei, mang. Ulah muji kain, muji maka Allah. Allah nunggagan puji mah. Makhluk mentengagaduhan puji. Hakikat mah gitu padahal mah. Pakun anta damen dam sika. Anjen nyacat kana diri anjen. Batur ngogo muji urang kembali introspeksi ke dalam. Tingali diri urang. Cacat diri urang. Sia teh ku batur mah disebutkeun getol ibadah. Disebutkeun tukang getol ngaji sia teh. Ku batur mah ngaranana geus di pondok. Dicacat kurang, dipangloh kurang sorangan. Naon sabna? Lima ta'lamuhu minha. Lima karena perkara ta'lamuhu nyaho anjeun hukana ema. Nah, minha tina eta nafsu tina diri. Urang leuwih apal kana naon keberadaan diri urang. Kubatu disebutkeun, mubanana jang santri pun pantes we dan santri mah tukang getol ibadah. Cik urang alhamdulillah, cik urang. Hate langsung kembali ke diri urang. Tenyahun, padahal aing tarawiridan, padahal aing taratadarus, aing ngaji ge jarang-jarang ngaji ge, tenyahun gitunya. Urang mangloh ka diri urang, urang menyaho naon anu aya di diri urang, lima talamuhu minha karena urang apal bener naon anu aya dina diri urang. Matur mah nyangka yadununahu nyangka ka urang-urang tukang baik-baik, pada urang mah apal urang teh anu kurang anu sangat kurang ibadah ka Allah Taala. Urang mangloh ka diurang ulah atoh lamun dipuji ku batur sebagai santri ulah atoh wang ulah atoh tapi kudu ayeuna urang teh kudu mangloh ka diurang sorangan lantaran urang bener-bener paham keberadaan diri urang eta sangat loba kekurangan. Pula nolak karena obrolan baturnya. Oh, terus yang saat yang Anwar itu santri. Hei, gue bisa nyebut santri saya kain. Tanya kok gue kain untuk menang gitu. Ngece badak saya kain. Ulah, nggak sih alhamdulillah jawabnya. Alhamdulillah. Padahal orang nyebutin gitu teh alhamdulillah teh. Hei, sia muji maka Allah ulah kain. Alhamdulillah, ya muji maka Allah. Aing mah loba kesalahan. Aing mah loba kekurangan. Teu aya nu hak kana puji kecuali Allah. Tah hati urang terus kembali ka diri urang mangloh ka diri urang
siate ku batur mah dipuji, siate ku batur disebutkan sebagai padahal mah siate terang ngaji, siate terata darus, molor melulu, nyesep, daang nyesep gitu nyopi paling. Ka urang sorangan ulah kudu ku batur. Mane mawang? Molor wae coba teh. Tengeunah di kitu ku batur mah. Tapi lamun urang ayeuna mangloh ka diri sorangan, nikmat banget siate dirina atuh. Ai cicing di kobong. Daang modal we. Ngaji henteu, saya teh ngapalkeun teu kunaon atuh saya teh diri. Nikmat lamun urang geus mapatahan diri urang, mapatahan urang ku diri sorangan. Mapatahan diri urang ku urang-urang sorangan. Mantak ibda bin nafsi. Wa biman taul heulakeun urang sampaikeun hukum teh ka diri urang sorangan. Papatah ka diri urang sorangan. Kaya kakara wa biman taul ka keluarga sanggeusna ka diri urang sorangan. Jadi nikmat pisan lamun urang meunang papatah ti diri urang sorangan. In aptauka sanajan patwa banyak ti batur lebih manfaat daripada patwa ti diri urang sorangan. Al mu'minu idza mudiha. Icirina mu'min atau lainnya ya. Al mu'minu idza mudiha istahya minallah. Mu'minin lamun dipuji izin ku Allah Ta'ala. Lain kalah ngapung dipuji teh. Lamun teh balandongan hibra tuh Anwar disebutkan tukang getolong ibadah. Tadi mana dipuji izin ku Allah Ta'ala. Lantaran teu akur naon pamuji batur jeung kenyataan di diri urang. Urang loba kesalahan. Istahna ayusana ali biwaspin. Lesaduhu min nafsihi. Dipuji di alam. Ali kalawan itu. Al-mumin dua mudiha istahya min Allah Ta'ala ayusanna alaihi kasih mu'min biwaspin layasaduhu dipujikan kalau sifat anu teu ningali anu teu bisa nganyak ngabuktikan si mu'min hukana eta sifat minaf sitina dirina kubatu disebutkan anu padahal orang teu disebutkan tukang wiridan disebutkan tukang getol tahajud jeung duhana padahal teu ta mu'min izin ku Allah Ta'ala lamun dipuji. Jadi di mana ayeuna seseorang dipuji manehna ngarasa izin ku Allah itu kakara mukmin anu sejatina ngaranana. Lamun dipuji kalah atoh eta mah munafikin ngaranana. Dipuji kalah padahal mah ngebut batur mangece nya ka manehna. Mun atoh disangkana beneran batur teu muji ka manehna. 150 berapa? 155. Ajhalun nasi pang bodoh-bodohna manusia
Man taroka yakinuma indahu jalma nu ninggalkeun kana kayakinan perkara nu di dirina si man. Lidonima indanas milu kana sangka na manusa nu sejen. Lidonima milu kana sangkaanana perkara nu aya di manusa. Ajhalun nasi aripang bodo-bodona manusa etaman. Jalma taroka nu ninggalkeun si man. Yakinama indahu kana keyakinan anu aya dina dirina si man. Lidonima indanas milu kana sangka manusa sejen. Jalma anu disangka ku batur hebat. Getol ibadahna. Milu kadinya ta. Ninggalkeun kana kenyataan anu di diri manehna, pugu manehna manyaho. Kedul ibadah. Milu cek batur getol ibadah teh atuh eta ajhalun nas kana pangbodona manusia. Jalma anu cerdas, cerdas mah tadi teh ya, di mana dipuji ku batur, di mana dihebatkeun ku batur manehna izin ku Allah taala. Termasuk manusia anu paling bodoh, jelma anu milu kana sangkaan batur tentang kebaikan orang, ninggalkeun kana kenyataan we dina diri orang. Jadi milu kana cenah cek batur, orang teh hebat. Pada orang apal bener, orang teh segala kurang. 156. Ida atlaqos sana'u bisa, ida utlikos sana'u bisa, di mana diuculkan, diucapkan, diomongkan non asana'u pangalem. Alaika ka anjeun walasta jeung sedengken anjeun henteu bi ahlin kalawan ahli. Walasta jeung henteu anjeun eta bi ahlin ahli. Ahli kana di alam teh. Pasna mangka kudu ngalem anjeun alahi ka Allah taala. Bima kalam perkara huwa ari Allah eta ahlu ahlina itu ma ahlina ahlina di alam. Bima kalam perkara huwa ari Allah eta ahlu ahli di alam. Ida atlaqo sana di mana utliko di mana diucapkeun non asanau pangalem alika ka anjeun. Walasta jeung henteu anjeun eta bi ahlin kalawan ahli kana di alam. Pasna alaihi maka muji anjeun ka Allah bima huwa kalam perkara huari ma eta huari Allah eta ahlu ahlina di alam. Di mana aya batur anu muji ka urang? Nah, da urang mah sebagai manusia lain ahli dipuji, da puji mah kagungan Allah sadayana, maka kembali anjeun muji ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadi teh ya, di mana dipuji ku batur, jawab alhamdulillah. Muji langsung ka Gusti Allah. Ulah urang atoh ku dipuji ku batur, urang ke jadi terlena. Dipuji ku batur, rasaan hebat milu kana sangkaan batur, urang teh tukang hebat padahal sebenarnya mah urang banyak kekurangan. Di mana urang dipuji ku batur, langsung urang muji ka Allah lantaran urang mah lain ahli dipuji. Lan pujian mah hanya untuk Allah. Pujian nu sejatina lillahi taala, hanya untuk Allah taala. Az-Zuhadu 157. Az-Zuhadu ida mudihu in kobadu disuudihim asana minal halki wal aripuna ida mudihu in basatu disuudim dalika minal malikil haki. Ajuhadu ari juhad, juhad, ubad, juhad, salikin ida mudihu
di mana dipuji in kobadu rupek manahna kunal margina disudihim kulantaran ningali neta juhad asana kana pangalem teh minahloki ti makhluk di mana makhluk geus ngalem sok sieun kajebak jadi resah gelisah bunek hate di mana makhluk geus ngogo wae ka urang beda deui jeung gopilin lamun diogo atuh mahjubin eta mah lamun sadikin di mana sadikin al juhad di mana diogo teh bunak manahna, rupak manahna, lantaran katingali puji ti makhluk. Di mana muji, makhluk muji, kau orang kadang-kadang nipu. Pujian. Orang di mana kajemak ngaku orang atoh, jadi orangna ngaku ya buka puji kalan, padahal pujian nata hanya untuk Allah. Lanjut, wal aripuna. Beda ari-aripin mah. Ida mudihu di mana dipuji aripun. Inba satu mana ma bunga. Adipun mah jembar namun dipuji teh. Naon sababna lisudihim karena ningalina aripun dalika kena pamuji. Minal malikil haki ti Allah taala hakikatna. Beda aripin mah berjang jahidin ai juhad mah pusing rupek hate hari aripin mah lamun dipuji teh atau lantaran begitu ai nu muji teu ai tanu muji teles tinggal Allah nu muji nu katingali teh. Kulantaran dipuji ku Allah atau teka tingali makhlukna ari juhad mah rupa ka manahna di mana dipuji teh lantaran katingali pujian ti makhluk ari aripin mah dipuji teh atau lantaran katingali nu muji teh langsung Allah Subhanahu wa taala. Seratus berapa? 158. Mata kunta ida u'tita dinalika aya anjeun. Mata kunta dinalika aya anjeun. Eta ida u'tita nalika dibere anjeun. Basa tokal ato. Ngagumbirakeun, ngajembarkeun ka anjeun. Naon alato paparin? Mata kunta dinalika aya anjeun eta ida utita nalika dibere anjeun. Basa tokal atau diberi kubatunya boro-boro ku gede pamere mah diberi 300 ribu ge hari pencalonan atau katanya can anu 1.200.000 nama paneuri atau pisan kunaon mantak ayeuna masyarakat milih ka Mang Anwar sebagai kepala desa nyolok ka Maknor wuh calonna 5 anu opatan lawan Mang Anwar hiji masih kena loba Mang Anwar kunaon tah mantak masyarakat pilihkannya lantaran hebatna tutup-tutup ti Allah lamun ayeuna aib Mang Anwar itu mungkin ngarasa dikucilkeun cirina anjeun teh bubudakeun budak leutik sanajan camatan pas Mang Anwar lamun dibere atau teu dibere pamosa ngakalakeun ongko batu dibere aing teh keun si Anwar panjenengan mah dibere teu mere ka aing atau dibere ayeuna ngarasa dikucilkeun lamun teu dibere eta teh budak leutik tupel tupulietika bubudakeun ai tupel mana tupel teh ai nu mondang aji da nu mondang pamil sedekah atas asar tapi lantaran persediaan seperti terbatas undangannya 15 orang ngundangnya suki-suk Bapak Amir eta berita eta bocor ke budak budak nyahun ada kaya sedekah di haji idak tadi undang penghulana datang
pamulana. Datang ka dieu teu tawanian ka jero mah, ngadarpu leuwih di luar. Lamun baheula mah kitu nya imahna panggung, noong ge. Di luar eta tupel ngaran. Lamun urang dibere atau di stop urang jadi pusing atau anak jadi nalangsa ngaranna urang teh tupel budak leutik. Jeung nandakeun lamun kitu teh ku Allah dibere atau lamun teh dibere urang teh jadi nalangsa eta teh cirina anjeun teu bener dina ngabdi ka Gusti Allah Taala. Lamun urang bener-bener ngabdi mah rek dibere rek tetap pengabdian teu aya perubahan. Rek dibere kitu ngabdina ka Allah dibere ayeuna ka Allah Taala. Salatna seperti kitu husu jeung tadurin seterusna teu dibere oge sarua husu kene. Eta cirina abdi Allah anu bener. Lamun kitu mah ayeuna dibere ku Gusti Allah Taala rada ketolok ibadahna. Teu dibere ku Allah Taala heureun salatna. Nah, eta mah ngaranna tupel. Lanjut 159. 159. Idza waqa amin kadan bun. Di mana tumiba? Wakwa tumibanya. Namun karena mah aya, karena aya wakwa tumiba. Ida wakwa di mana tumiba minkati aja nonan mendosa. Memang manusia, makhluk atau manusia, sarangna kesalahan jadi hilapan. Palayak pun ulah ayah itu dan bu eta sababan jadi sabab dia sikap karena putus asa anjen lamun anjen geus terlanjur kejebak dosa ulah putus asa ulah putus asa sih min husuli sikomati tina risik maal dia menjadikan maal menang el maal bisa mari pati teh melakukan dosa sih yang gitu. Belum putus asa marobika serta pengenanya pako dia kunu terkadangan ayah non dalika eta danbu teh eta dosa pako dia kunu maka terkadangan ayah non dalika eta danbu eta pako dia kunu non dalika et akhir danbin dosa terakhir kudiru pasti alika ka anjeun ulah putus asa ulah letik hati dumi orang berbuat dosa ulah putus asa tidak ngasil istiqomah bahwa teing dosa orang eta teh dosa terakhir mual air dosa orang ulah ngerasa kucil lama orang ayana kersuluk orang kajibak dosa kemana ya nunges nukarep hanya ulang hati berdosa orang is berdosa ulah frustasi terus orang gedean hati bahwa dosa eta bawa teing jeung muga-muga dosa eta teh dosa nu terakhir cek tadi tu nama tinggal kehadian tinggal kuat malu sok aja orang lemur mah ba atau ngereja ke masjid lu ngaji cara batu ah kagok nih sekolah teh begitu dengan malodar tebar alik di ah putus asa putus asa gitu kicang kurang kidul nih ngomong gitu kicang deket sasa jujur begitu dengan malodar tebar alik di jangan malodar aja malodar kagok yang nggak sekolah tuh kagok tuh mesti bolan di tarah sholat nih ampun frustasi teman 160 jam 160 hikmah 160 ida arota di mana ngamaksud anjen ayat taha laka babar roja ida arota di mana ngarepkeun anjen ayat taha kana yang hayang mukakeun Allah laka ka anjen babar roja kana pintu roja
Fashad maka kudu ningali anjen makan perkara minhu anti Allah ilaika dipaparingin ka anjen. Lamun anjen hayang dibuka pintu roja sing sering mengingat paparin Allah menggeus-geus ge panon dibere suku dibere dahar tibawa lagi can pernah lapar padahal mati digawe. Engke pas arek digawe si Anwar PT na tarutup dina. Jadi digawe di. Tong sieun. Orang urusan milik raja kita Allah Ta'ala. Jeng deui di mana Allah rek mukakeun kana pintu roja kepanganan kebalikan tina haok. Maka sing sering ningali kana paparin Allah. Tiba heula urang ti barang lahir dibere Allah Ta'ala nikmat ibadah mangan ukur sakieu urang teh. Numpuk rumah goplah we hari-hari orang. Tapi kalau tadi paparin terus tak get timbul roja. Boro-boro urang anu geus ngeri ngaji, ngeri salat guang-guang tuh batur dihatur kalat muka karerek mah santren geuning narika ka Allah Ta'ala dipaparin rahmat mah meunang rahmat Allah geuning komo aing mah geus ngeri yeuh diajar ngaji, diajar salat. Jadi gede harapan Allah Ta'ala. Roja. Waida rota di mana ngersakeun di mana maksud anjeun ayab taha yang mukakeun Allah laka ka anjeun babal haop kana pintu opasan. Mamin ka ilahi kudu ningali anjeun kana perkara na ti anjeun ilahi kalau Ta'ala makana dosa min ka ti anjeun ilahi ka Gusti Allah Ta'ala. Di mana anjeun hayang timbul pintu haop ulah berani wae hate teh nyetir yeuh ka ayeuna langsa kana perkara anu terjadi di urang sifat kesalahan teh. Sing inget karena siksa Allah, sing inget karena dosa orang anu loba di hadapan Allah Ta'ala. Makanya jamanu mayaman miskola darotin fayron ya roh, miskola darotin saron ya roh. Segede debu, segede daroh dilaksanakan kurang kegorengan, katingali jeng karasa siksa. Nah, kamu tekungsi katutupku tobat. Fayron yang itu dari kehadian orang bakal katingali bakal karasa ganyaranana lamun teu kahancurkeun ku maksiat. Di mana urang hayang dibuka pintu roja ku Allah, tingali nikmat ti Allah, sing sering urang ngaepalwasi nikmat ti Allah, di mana urang hayang dibuka pintu haup ku Gusti Allah Ta'ala, sing sering ingat kana dosa jeung siksa Allah Ta'ala. 161. Rubama apadaka pilail qabdi malam tastabilu fi sokin haril basti. Bastu jeung qabdi. Manfaat mana keur urang qabdu jeung bastu? Pada umumna loba mana jalma salamet dina qabdu jeung salamet dina bastu. Rubama apadaka pilail qabdi. Wallahu a'lamu bissawab.